Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Maaf balik genyal nyepeng gitu. Peting teh hurangkan pemajikan teh, lain diajak tepara rubuh wae, ajak wudu, ajak sholat. Kok masalah laki ngamak wae ngaboleh racun. Kade tak ulas ulat cicing di tanah, awe mak kade bisa jadi. Kamari ker umroh ni ngomong sunah we, ngartian iya. Sunah, nu penting mah ngarti we pokoknya. Aing rek meli iya, sabara hargana cek aing teh ngarti teh sia. Kau mau kusi eman mah? Urut kabogoh mana? Aina polisi citrana sedang dipertaruhkan. Mudah-mudahan ima polisi nu aralus. Lain Perdi Sambo lain. Ayo na mobilna mewah. Tapi salakina teuing di mana? Pamajikanna teuing di mana? Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna Allah. Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe, karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit, sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa umarin nabiyyin wa sidrati muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sadaqallahul azim. Pahera anu bagja sabab kagungan putri bade nikah. Nyuhun kini doakan dah tadi ge. Geswe minta orang ngadoa terus turun weng ges. Jadi orang doakan neng Felani. Felani? Felia. Neng Felia mudah-mudahan nikahna sing luncur lancar. Tong ayah pamangana naon. Lumah tanggana sing mawaddah sakinah rahmah. Amin. Nucan baroga jodoh jomlo wars. Mudah-mudahan sing gancang marenang jodoh. Amin. Nuga rilis ulah dimumurah sabab awewete barang mahal. Tuh siga kitu dibarungkus teta awewe mahal. Nu dibungkus mah nu mahal mah dibungkus teu bisa dicoba heula teu bisa. Sok meuli barang mahal. Jig. Bisa dicoba henteu memeh dibeli. Tah awe mah komo bi aqlin sahihin ku akad nikah nusa karek bisa dirampa. Tapi aneh ayeuna mah loba anu garilis tapi baraong. Nya. Kulit koneng kelir cangkang. Huntuna bodas tipung. Biwir berem-berem. Panon coklat nganaha atuh beudi gebleg hirup daek jadi ulah osok daek gunta ganti komo mun henteu di panona alus irung alus bibir ditempoti hareup ti tukang meni. Ngan hanya kal pahera kalakuan jiga
Gunta ganti jalu tesirikna unggal. Nah aku naon nu bawang lobanu. Nah aku naon nu gelis lobanu. Siga nama Bu Hera asa aing alus rupa bisa payu kasasaha tungtung jadi alah eta apal kabeh sorogan teh jadi tah nalar alpiah mah lima bet oge liweuh tah nalar lagu mah eta budak ayeuna naon teh awe yalah bunda korla yalah Pak Jujun menigawa, kudu nyaho atau perkembangan zaman. Dalam untuk itu dah hese gini. Rek boga salaki, teh kudu boga ilmu. Sabab untuk gableg ilmu, boga salaki bakal jadi pamajikan asal-asalan. Asal hees bareng, asal gableg anak. Temake ilmu, padahal awewe mah surgana dilalaki. Dauh Rasul, Neng Velia dangukeun, bongan na mentana sehat tadi bapana. Neng Velia na ya. Aya kada bisi sare. Neng Velia ye. Dauh Rasul lamun kami diterta sujud manusia ka selain ti Allah, maka kami bakal nita sujud pamajikan ka salakina. Sakali deui lamun kami dauh Rasul, lamun kami ditita sujud ka selain ti Allah, maka kami bakal nita awewe sujud ka salakina. Awas. Matak awewe mah mun geus nikah Neng Velia milik salakina, lain milik pahera. Lamun lalaki geus nikah milik inung bapana. Matak ibu-ibu teu meunang, tarang matak kudu ngaji siga kieu ge heula. Lamun salaki barang bere ka kolotna tong sok baeud. Da salaki mah milik inung bapana. Maneh milik salaki, sok kitu. Teta di pasantren diaji eta. Matak jelema nu geus pernah ngaji di pasantren mah ngarti kumaha babna kasalaki. Hees diajak jam sabaraha wae kudu daek. Masing jam 2 peuting kudu hudang. Bau jigong kajeun. Lamun teu daek doraka. Iza da'ar rajul mra'atahu ila firasyihi fa'abat fa'bata ghadban la'natahal malaika hatta tusbiha. Hiji salaki ngajak sare pamajikanana. Nolak pamajikanana teh salakina teh amok. Da maka malaikat turun kabeh ti langit ngalaknat eta awewe tepi ka subuh. Sok sia ibu mending dilaknat mending ngalayanan. Ibu jawab, mending dilaknat mending ngalayanan. Tah ka bapa-bapa nutus lami teu dilayanan. Mulih ti dieu cobian toel. Wilujeng dilayanan. Bakal banu pesta engke peuting. Tah dengekeun ceuk Pajujun. Tapi da awewe mah sok mareunang wae. Awewe mah duh tara eleh awewe mah sok malikan teteh. Atuh boga pikiran saeutik. Ari numpak Ari hees jeung aing beuki pisan di dinya mah. Ni teu waktu nyaho kitu teu payu ieu. Ari beas tu meuli kosong. Beas heula, beas tu meuli beas. Awewe mah di kitu-kitu rata-rata kitu di ditu mah. Siga jual beli we jeung salaki kan atuh beas mah justru sumangetan heula mun aya kahayang, ladenan heula mah sumanget neangan beasna. Awewe mah pantak kadek awewe mah nya bapak-bapak ayeuna usum duren nya usum duren lamun dahar duren kade mawa sing inget ka pamajikan tong barang hakan sorangan we belawak-belawak pamajikan kalaparan diantep. Mun anak pamajikan aya nu ngaheureuyan main babuk main hantem. Mun anak pamajikan ngajerit kalaparan ngan ukur bisa ngabetem. Lain lalaki nu kitu mah. Sama dahar duren, enak usum duren, abdi usum dia roba duren be di jalan. Terek beli can boga duitna gitu. Pan karek-rek neangan ayeuna duitna. Sigana mah Pak Hera, geus asana mah transfer, poho geus transfer.
Doa duit global mahnya kalau disalamkan kita tuh kano karena saku. Tapi jika na kerduren mah bakal merek kerduren mah. Jika nama bakal tamahan jika kerduren mah cukup kerduren mah gitulah. Mual makan alting kerduren. Ngan kade abdi mah nyata mudah kerduren teh sok bawa ke pamajikan. Sabab ayah tatangga dahar duren temawa ker pamajikan anak balik ka imah pan duren mah angseuna mah misungit sa duren mana ker mama deh ya we bauna gitu dah dendam pamajikan anak teh peting nate noelan pasal laki nate macan sono ya orang sosonoan deh ya we bauna si ibu protes na bau gitu pak jujur. Pikiran lu ya tuku ibu dah ngaran-ngaran di seseh ungal poe di poe tara cek si bapak teh alus bau lah mengkacang utah cenah cicing bebenyit sih 5-17 tahun kagigir sih mah mana mah tong sok adengekeun ieu mah urusan 17 tahun kagigir aduh. Nuhun bagja neng Velia tos dugi kana waktosna insyaallah. Mung nu tadi geulis hidep mah istri kade di mana tos dikagungan caroge maka hidep milik caroge. Sanes milik Ibu Rahma, milik caroge sareng Rasul. Milik saha ari awewe, milik salakina. Milik saha ari lalaki, milik indung bapana. Makana tak ieu nu sok jadi masalah dina rumah tangga. Nu teu ngarti agama. Komo ayeuna mah loba lalaki eueuh kanyutan. Ih, naon Pak abi mah badag? Badag tapi eueuh kanyutan. Maksudna badag kanyutna mah ngan hayakal, keok ku sapa majikan. Istiqomah ikatan suami tertekan istri kalau di rumah. Rek barang bere ka kolot oge kuat ka di slep-slep dina kopeah. Aya di ditu manuk kitu. Nu sawareh di dieu ayeuna. Mata kuring mah sok tegas aya lalaki aya kanyutan, aya lalaki eueuh kanyutan. Teu contoh lalaki eueuh kanyutan tingali. Contohna tingali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas dibuka indungna, emak bade naon ka dieu pertanyaan haram jadah teh. Emaknya kolot datang bade naon ka aya ka ada aya naon ka dieu lain dirontok. Kuduna mah maneh nu datang ka kolot. Ieu mah kolot datang. Nyata mah teh nu kahiji mah da ujang geus lila teu datang masing deket oge nu kadua mah mate hampura da kareka kasaha deui pakukumaha jeung saha aing lain jeung anak mah mate geus teu boga minyak sakecalak-kecalak acan geus teu boga beasa puruluk-puruluk acan geus teu boga sangu saremeh-remeh acan istuning mate rek nginyeum we ka saha ka ujang namut mah nginyeum we teu loba teu gede nginyeum 100.000 we mate. Kema abdi rek bebejaheula ka si Nyai dengekeun ihindit ka dapur pamajikanna keur masak pamajikanna keur ngagoreng tempe we Nyi aya emak masaha emak akang itu Nyai rek naon rek nginjem duit cenah sabaraha 100.000 Tingali. Rek naon? Rek nginjem duit cenah sabaraha? 100.000 eureun ngagorengna langsung. Enak ginang ke kumaha tu mayarna? Kumaha tak nanya ka Nyai ge bere entong. Bere entong gede-gede teh 20.000 we. Ini ka kamar nyokot duit 20.000 dibikeun ka indungna. Ta eta teh lalaki eueuh. Kanyutan. Dengan siya. Baningkeun jeung lalaki nu aya kanyutan. Tingali. Pamajikanna keur mana?
Assalamualaikum. Kumsalam. Mah, ya Allah, mah, hapunten abdi tos sami ngon teu ngalayan mah. Linggih, mah, linggih. Eta ujang matak mah ka dieu ge. Mah teh geus teu boga minyak, geus teu boga beas, geus teu boga sangu. Rek nginjem duit ka ujang 100.000. Masya Allah, hapunten mah. Hapunten, mangga sakedap mah. Antos sakedap. Indit lain ka dapur lalaki akanyutan mah. Ka kamar nya ngadompet. Red kana meja, di meja aya susu, aya no aya susu budak, susu krim budak anu susu kaleng. Hargana 300.000 sakaleng, budak beakna nyusuna saminggu sakaleng, berarti 4 minggu 4 kali 3 1.200.000. Beki mikir aing 2 tahun pika ngagenyol paling aing tepikeun ka timiti siga Mike teh seneng tantinju, nang tantinju pika ngamai. Aing disusuan ku aing 2 tahun, teu mayar aing. Aing di kanung temayar beki sumanget ka jerona. Keur bak nyokot dompet. Aya duit 5 juta dicokot kabeh. Sumping ka payun, ka payun ibuna. Ma, ieu aya artos 5 juta. Ujang, ih gede-gede teuing. Kumaha mayarna? Teu sanggup. Ya Allah, ma, bari dirontok. Bujeng-bujeng artos 5 juta, nyawa abdi ge upami mamperyogi dipasikeun. Ari abdi teh lahir teh ti saha. Ta eta lalaki aya makana Neng Velia engke kacaroge pemicaroge aya kasayan kasepuhna tong sok dicare nu sae mah disilang nu ngadamel kasayan kacaroge Neng Velia ka pemitoha ka mertua. Dalam Islam tidak ada mertua bekas, cerai jeung awewe pamajikan mah urutna aya urut pamajikan, mitoha mah eueuh urut mitoha. Neng Velia sateu acan nikah sareng caroge kagungan abdas boga wudu terus paantel jeung calon mitoha lalaki samemeh nikah jeung caroge batal sabari sama mazhab jeung uing mun aya teu sama mazhab jeung uing teu kudu rame cicing we geus teu kudu ribut urang Islam teh uing mah partai ge euy. Teu hayang loba uing mah partai teh geus ya partai agama jeung partai nagara urang diadu geus kitu. Partai Islam butbet loba teuing riut. Kana jabatan teh Gusti barareuki pisan. Geus periode jadi DPR hayang 2, geus 2 hayang 3, geus 3 hayang 4, geus di kabupaten hayang ke provinsi. Ya Allah, mending beudeut teh halal mun haram. Mata kuing mah keur nyarita di mana-mana coba gantungkeun foto teh di kantor teh. Ulah foto Jokowi. Ulah di kantor-kantor para pejabat teh gantungkeun foto pamajikan jeung anak. Jadi memeh korupsi teh nya heula pamajikan aing diparaban duit hasil korupsi Gusti. Alah anak aing diparaban duit korupsi Gusti, kumaha engke dagingna? Kumaha engke tulangna? Kumaha engke kulitna? Kumaha engke getihna? Mangkaning kullu lahmin nabata minal haram fannar ala bi. Setiap daging nu dijieun dina barang haram neraka bagianna. Ya Allah, mal jadi korupsina. Sok geura instruksikeun ku Pak Jokowi. Minimal teneuntah. Foto pamajikan jeung anak. Da ngerenyet nempo anak ku atuh rek nyeun teu balek teh. Bapa nempo awewe herang. Aduh, awewena teh daekeun dina siga tadi teh. Runtah teh awewe runtah. Ingat ka budak ngerenyet teh jadi. Aduh, anak aing awewe kumaha mun anak aing awewe. Ya Allah, kumun anak aing dikieukeun ka kusalakina. Tuh, kitu. Aya panyangreun. Aya rem. Kan hirup teh kudu dicangreun. Tapi panyangreun teh agama. Matak agama teh lain dipampangkeun dina spanduk. Mari kita tingkatkan iman dan takwa. Aing nyieun spandukna teh salat. Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Tuh, ceklan cekuring eta mah karoma. Lamun adi mah pandai Roma. Urang Tasik hebat ta.
laguna dakwah, aing ngomong pa jujun tong nyanyi wae, da aing mah nyanyina kayak hubungan atau jeung omongan. Mana emak teh nyanyi teh teu bisa, geus kitu. Loba komentar sia teh. Jelema loba komentar bari teu prak. Baheula sarua ka uing loba nu komentar pa jujun mah ngajilin ngaji nyanyi ayeuna mah loba nu nurutan. Bener teu? Oh, pionirna. Saya mah pan ngomong aja laguna ge lagu dakwah. Tadi lagu Dulu Sumbang lagu dakwah, ngan peda dilagukeun make seni. Ari Dulu Sumbang mah dakwahna make seni, Haji Roma mah dakwahna make seni, Jujun mah ceramah. Ku sabab Jujun rada alus sora teu butut-butut teuing pahera dicokotan laguna, geus minta izin. Sok cekna jadi dilagukeun ku kuring pake dakwah. Padahal jadi senian, teu make seni adan teu ngeunaheun. Alhamdulillah, hei, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah Akbar, Allah Akbar, hei, Allah! Kabah, kabah, mau balik. Main adan gitu patut, he? Main kayak seni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu Pak. Dan Mekah tuh cenah geus ka Mekah mah nyaho weh. Mun teu ngomong teh ka Mekah. Adan di aboh. Aki-aki wungkul ka masigitna. Allahu Akbar. Assalamualaikum Allahu Akbar. Kabeh make Allahu Akbar tuntun. Budak deh. Coba make seni nu alus, indah. Cep Mihlas teh juara nasional. Nikmat. Eta sesa sora mulud wae kene soraan eta sesa sora mulud teh. Payu teuing bulan muludna. Lain kitu penampilan sebenarnya mah garang. Eta teh putra Kang Abdul Jabbar sareng Ramana kuring baheula tukang sapanggung deui jeung Ramana ge. Dirajengkeun ku putrana Cep Mihlas. Kang Abdul Jabbar baheula mah sok duet jeung sareng Raina Kang Abdul Jalal. Kuring ceramahna keur meujihna jagjag baheula mah capek teuing geureun pahera pleter atuh sataun 800 panggung bayangkeun. Rata-rata eta teh sataunna 800 panggung diitung teh. Tong ngitung na, ibu keur mana yang keur ngitung naon ibu? Eta mana keur ngitung naon? Duit? Nah, aja ngomong duit. Lu boga duit na uing lu ngitung na mana karibu? Halo, 800 panggung kali. Uduh, karibu riwa. Mata kuing mana geus geunyal nyepeng duit teh. Mata terak di amplopan, di transfer, da geunyal nyepeng na. Itu da ka dieu mah kuring mah butuh doa sia teh duit tara balek geu hayang ngomong butuh doa kitu butuh duit bungkus geus da inget atuh ajengan jaman baheula teh make jas rek pamit meureun hayang sogo hajat eueuh gogorokan weh. Tapi saya belajar mana sebenarnya pamit abdi. Sebelajar teh ting modal ting naon. Lila itu sebelajar ternyata. Jadi sebelajar ke mana? Kayak santosan sakeuna Pak Kiai. Begitu teh geus aya bali. Ah, sen mangga we sen. Bari semula launan leumpangna geura candi amplopan. Bari ngadagoan gitu. Aye pe kaen ngenyang jasa teh. Ah, sawe sekap cenah. Cekap. Teh sawe cekap. Tapi eueuh wae. Kayak ditembot teh tikai. Aing teh sieun kitu pahera matak diheulakeun kitu. Jadi
Neng Felia, khulitmatil mar'ah min lila. Ari awewe mah diciptakeun tina tulang rusuk. Lamun kulang rusuk di kasaran, maka bakal ngebletok. Mata kalalaki harus lembut pada wanita itu. Wanita itu mudah tersakiti, mudah tersinggung. Benar teu ceuk? Mata palebah angin kurang uyah, coba bahasa nanungeuna. Raos mama angin teh, tapi komo ditambihan di uyahna dua senok tembok mah. Ulahnya ulah teu omongan teh. Pemajikan pasti muka bida-bida teuing ya, ngomongnya kurang uyah gitu. Raos mama angin teh, komo upami ditambihan di cayina. Kitu, ai has eta pangset. Pas ngasaan angin kurang uyah, raos mama komo upami ditambihan di uyah, non upami ditambihan di uyah nasakadik deui mah ngeunah ku bahasa. Matak Neng Felia didoakeun mentar doa deui caroge sing kagungan caroge nu kitu, caroge nu ngango agama. Sebab lamun Neng Felia ngango agama, caroge ngango agama, aman rumah tangga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Carogena lompat ka masjid, Neng Felia lompat ka tempat wudu ngango mukena. Pokona mah yang rumah tangga alus mah kieu we ka kabeh, ngabejaan ya. Yang rumah tangga alus, salat masing alus. Lamun salatna alus, rumah tangga bakal alus. Mun salatna teu bener, rumah tangga bakal acak-acakan. Salat penting teh hudangkeun pamajikan teh. Lain diajak teu pararubuh wae, ajak wudu, ajak salat tahajud. Nya tapa tunuh wae, memeh hees tahajudna. Ieu serius ya. Apa teh tahajud teh di awal? Wakona di awal penting, di tengah penting, di pertengahan penting, di sapertiluna penting. Nah Qurana gua minal laili. Daripada teu tahajud, mending tahajud. Jam 10 rek hees. Tahajud heula atuh mas opat rokaat mah. Witir heula atuh. Karek hees. Da uing nyaho katingali tarang-tarang saumur hirup can pernah tahajud. Da eta pikiranana kudu sare heula, geus sare keblung teh molor geus ka subuh. Subuh wae heuy. Aya ku ngeunah urang sare subuh-subuh lulung keneh. Maksud rek salat subuh tapi simbut ngagupayan nyahees deui tuluy ngimpi menang putri bondok molek tilu kuni silir rontok silir ledot barang lilir brus di angir atuh kaberangan subuhna. Masya Allah. Salat cobaan gerak. Sabab lamun keur ngamek oge lalaki keur ngamek pamajikan keur ngamek wudu ubarna teh. Cek Nabi lencet jujur. Di mana ngamek wudu. Lamun ngamek kene diuk. Mun ngamek wae ngaboler. Komo saki ngamek wae ngaboler aceuh. Cicing atuh eta naon eta? Atuh bangkok. Oh, aku bangkong sieun mah. Awak sagede kitu baku bangkong sieun. Ampun Gusti. Kade eta ulah-ulah cicing dina taneuh. Awewe mah kade bisi jadi. Awewe tong cicing na taneuh awas. Tilaman bisi jadi kacangna bisi jadi. Mana karep aing malah ngomong rieun. Eta di tialaman eta. Heeh, moal mal jadi di tialaman. Sok diajar. Jadi ku neng ke begitu pertama, tah makana neangan salominan tuh pahera. Tah loloba nama ayeuna salaminan salominan tuh teh di ditu mah di ditu. Lain nempo agamana padahal ku Nabi dititah teh naon fadfar bizati din taribati ada aya naon dewe dininya
Terus rupa-rupa di wayanya yang aji aing. Jeng di awewe di ayana teh. Hanyir jika nama. Wah, gila laki dah laki memang nyeringka ya bangkong ya. Tewak palingnya dibebetkan ya. Awewe mah tinggir rit. Eta awewe bangkong nanti dibetekan laki di kersana. Kebelah dia ke awewe. Ngerisang ternyata. Rada curiga aing mah bawa bangkong ke awewe. Teu ngomong ke naon poho tadi tadi. Cenengan minantu cek nabi. Ainangan jodoh teh agamana nempel rupa menang menang atuh. Komo nu goreng mah neangan atuh nu geulis. Sia mah goreng neangan nu jore. Anakna blesek atuh. Rumah sa si gajujun irung demes neangan nu mancung atuh. Matak anakna sedeng. Rumah sa ningali kulit hideung pamajikan uing ngebule atuh. Matak anakna hejo carulang. Uing rumah sapan awak teh. Kaajengan mah ulah sok nyebut penek sia teh. Make sopan santun saeutik santri sia teh ciga teu diajar taklim. Kirang jangkung gitu. Uing neangan jangkung pamajikan mah, matak anak sedeng. Ieu mah demes neangan udah plek. Ku anakna teh katinsak muning ieu teh. Nu hideung neangan nu keteng. Anakna teh pahing jeung bujur kateh. Menang di menangkeun. Rek nempo rupa ceuk nabi pek. Rek nempo harta sok. Ngan ulah karna rupa, rupa rosok ruksak. Baheula ibu pan siga Lydia Kandow. Baheula. Ayeuna mah pan siga ma sok ayeuna mah baheula mah ibu teh wah luar biasa bintang na aboh. Ayeuna pan sudah lewat. Rek di kumaha geus penuaan mah tetap. Rek general rek naon nang rek naon? Generasi. Lain generasi, lepas kana kulit mah naon ngaranna teh? Heuh lah kitu. Tetep we bakal aya penuaan mah terus. Makana sok aya istilah perawatan, oh dipiling gitu kan, direjuv, ngerti temane? Lah siang mau ngerti, boro-boro rejuv kerbeas gak hese. Aduh, ini oge rupa-rupa esketu, aduh lamer, aduh. Mal nyahun skincare nukar itu udah mahal 30 juta kabeh saset nyaho timana pan pamajikan aing make udah kudu dijaga atuh galisna pan cantik itu harus dijaga ari boga mah mun teu boga tong maksakeun ngan mane ulah sok ngahina pamajikan aing goreng pan kumana yang diruksak make. Iya baheula mah alus ayeuna mah siang nih kulit tempot ka belang gitu. Pan ku sia. Lalaki mah sok kitu nya cenya. Nu ngandung anakna anak manehna heuh. Borosot lahir sin kayoan eceh teh heuh. Tapi ngahina na eta pamajikanana sin kayo lah teu nafsu aing. Bari nanya atuh pan kumaneh di sin kayoan da baheula mah henteu. Keur gadis mah bener teu. Untung gitu ke pemajikan teh. Matak niat miniti nikah lain karena rupa-rupa masuk ruksak. Rek di kuaku mage tetep ruksak. Artis rek di aku mage di benang rek di naon da ku mah da anger ruksak. Tong ningali harta menang ningali harta menang ngan ulah ngutamakeun harta harta masuk beak. Pahera beunghar kade mun beunghar ayeuna mempeng beunghar loba sedekah bisi ka buruh miskin. Pajujun mah kitu, meh hayang beunghar nalila sedekah. Sabab ari duit mah rezeki mah siga cai, siga jet pump naik. Caina dipake, terus we narik. Da caina dipake,
Jadi kudu terima kasih. Syukur teh terima kasih. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Gitu. Eta teh bukti syukur. Terima kasih teh, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Eta teh bukti syukur. Jadi gitu, gap. Meh beungharna anger. Beungharna ningkat. Moal aya harta anu disodakohkeun, harta anu dibikeun, moal aya anu ruksak. Mun aya jelema beunghar bageur, dermawan, ngurus yatim, ngurus fakir terus jadi miskin, bebeja ka jujur. Kewingrek protes ka Gusti. Nah, nya Gusti mah nya Gusti, panillahul khuful mi'ad. Allah mah moal basulaya kana janjina. Cek Allah mere hiji diganti 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Sajaman nu ngaluarkeun hiji kahadean bakal diganti 10 kahadean. Kitu rumusna teh. Sok urang make rumus eta gera, 10 cokot hiji 8. Eta mah rumus aboh. Ieu mah rumus Quran, 10 cokot hiji 18. Apa anu 10 teh nu hijina teh dipake kahadean. Hiji kahadean teh digenti 10 cek Allah. Sesana 8 jadi ditambahkeun. Jadi 10 cokot hiji teh 8. Teruskeun 10 cokot 2. 28 oon. 8. Apa anu 2 na kahadean? Digentian ku Allah 10-10 jadi 20. Sesana 8 jadi 28. Teruskan awas ya on day. 10 cokot tilu. Ah berarti lain on Pak Hera can pati ngarti enong geus bener geus pinter. Tilu puluh tun. Teruskan 10 cokot opat. 40 genep. 10 cokot 5. 55 10 cokot genep. Genep opat 10 cokot 7. 7 tilu 10 cokot 8. 82 10 cokot 8 8 hiji 10 cokot 10 100 tuh kitu rumus Quran mah makin dikeluarkeun makin loba kahadean makin loba kahadean makin loba kahadean makin loba gantina ti Allah. Namun make rumus eta mah malah jelema pelit. Pedit, kami toha pedit siga nu tadi 20.000. Beri tempe tutung. Da malik. Ya Allah, moal akhirnya bageur perusahaan loba butik aya hijab aya sagara rupa aya. Awas minimal 2,5% kaluarkeun sing eucreug sing bener sesuai jeung aturan agama leuwihna sodakohna. Kitu grasok tingali beuki nanyeur perusahaanna ge. Moal bangkrut. Mantang wing mah rada curiga perusahaan bangkrut dan jigana teh tara zakat jigana. Bener. Si eta teh si kedekut cap jahe marege hese kopet ngopet daek ngising mung ngisang ngopet teh. Daek mayor tara mayar. Daek diajar bareng jeung batur mung tapi mung undur. Hayang pakaya mung ngaluarkeun bea, hayang pangarti alim rugi. Kitu teh dicacat ku agama jeung ku nagara. Al-bakhil aduwullah walau kana abida. Yalma pedih teh syatruna Allah, musuhna Allah walau kana abida, masing tukang ibadah. Di dia jelema getol ka masjid, beunghar haji, tapi tara zakat, anger we digoblog-goblog ku tatangana teh dah. Ka masjid jikeun heueuh zakat tara. Haji goblog, kitu kan. Boro-boro ku Allah ku jelema ge geus dicaci bener teh. Makana la salata liman la zakatala wala zakata liman la salatala. Teu kasub jelema salat lamun tara zakat, teu kasub jelema zakat lamun tara salat. Ya kitu. Tak balik deui. Nempo rupa harta meunang. Ngan lamun nempo rupa sok ruksak cek Nabi. Nempo harta umur sok beak. Jadi kudu mun nempo naon atuh neangan jodoh? Nempo agama. Wala amatu sauda uzatu dini afdol. Masing budak kebelian nu hideung caketreuk tapi beragama afdol leuwih utama keur anjeun.
Gitu. Tenar praktek di dia di aboh. Ari di aboh mun ngan calon minantu nempo agama, nempo harta. Dua nana urang cek. Cek. Oh iya wanda cek. Kes. Ye. Terojo jelema mau BMW. Dei bab ibu teh boga budak geulis. Terojol mau BMW. Wih, BMW. Ketukeun pantona gableg. BMW atuh. Eri koplok. Beda kedengkeun sorana atuh e mobil teh gableg. Dibuka ge pan malarat. Di starter ai BMW mah di starter teh pan cash. Starter cash. Kuing mobil di starter cash. Eueuh nu mobil di starter nyuk. Eueuh. Nyuk kana ngayuk. Pas di jalan raya ngebut leasing. Tong kasih niran sian usuk ngiridit. Aduh subhanallah nyakeun bae asa ulah ka eta we ka Bang Emok. Yo KTP tatangga di inyo mah kumpul di mah RT da bu RT pamimpinna. Saya berjanji. Kelo semua. Barang riba di hakan. Tarajol, aya lalaki kaset. Oke BMW. Datang mau oleh-oleh. Nganyang tah di imah ece. Da ece boga anak awewe teh. Bogoheun ka anak ece. Eta nganyang isuk-isuk tepikeun ka magrib dur lohor ngajedog mong asar cicing. Aya deui eta mah lalaki naik ojeg bahkan make sarung da santri. Turun tina ojeg nganyang sarua hayangeun ka anak ece. Dur bedug lohor buru-buru salat ka masjid. Ngong asar buru-buru salat ka masjid. Rek milih anu naik BMW teu salat, rek milih anu naik ojeg salat. Sing bener sia ngajawab, jujur sia ngajawab. Tosok babalagaan sia teh ngajawab. Rek. Wah, pilihan naik BMW bari salat. Wah. Apaan pilihanna ngan dua pahit pilihanna. Naik BMW tapi salat, naik ojeng tapi teu salat, rek milih nu mana? Tuh cek aing oge nya. Paheran da kitu kabeh ge. Mending BMW. Bahkan buat teh BMW na meunang ngarental. Eta di beja-beja ta teh. Bah calon mantu abdi mah da boyna ge BMW. Saha? Calon mantu abdi nu nanya. Geunjleung bangga. Bener. Tapi teu salat kade paeba. Boga calon minantu jiga kitu cilaka ta Neng Felia. Sabab salat mah teu bener. Mah bener rumah tanggana. Allah saja diabaikan apalagi kamu Neng Felia. Allah saja diabaikan apalagi kamu. Kalau Allah tidak diabaikan, disayangi, dicintai mencintai Allah apalagi kamu. Bahkan dirimu dianggap sebagai ayat Allah. Karena Quran ge wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Dari sebagian tanda-tanda kekuasaan kami, cek Allah, kami geus ngajadikeun pikeun anjeun jodoh-jodoh. Jadi Neng Felia itu ayat Allah untuk suaminya. Kalau sudah mengerti seperti itu dihargai. Bahwa istri teh ayat Allah, si teh tong sok dinyinyiri. Si Oma jaba kurang beas, nyanung di gede kok. Ai lalaki nu boga pamajikan dua teh naon ngaranna teh? Poligami. Lamun boga pamajikan hiji ngaranna monoton. Mal baleng. Monoton. Tadi, tadi, tapi enggak, sebab bukan ibu, satuju salaki nyanung. Ajengan, paingan tak yang mufassirohnya,
teu aya penafsir awewe dan tafsir mah lalaki we mun ngaranna teh nu nafsirkeun teh Quran dan mufassiroma eueuh ditengan teh ting abdi teu apal can apal salila ieu abdi ngaji can emu fasiro sigana eta palana nafsirkeun masna wasulat sawaruba meureun sieun jadi dicoret. Aduh ya Allah cemen eleh ku awewe hiji Pak Juju nyandung tuh atuh tuh udah kapangi cek mila seri nyahun ada awewe mah tuh geus lah lieur konang nu meunang awewe mah kudu meunang geus lah awewe mah da awewe mah tuh model awewe ngabohong nih awas tong bohong kasalah kita kitu melotot bohong kaing awas ai manehna ngabohong mangi duit tina saku salaki 100.000 datara bebeja tapi mun rek arisan can mayar bebeja arisanna meunang tara bebeja heueuh awewe ngaranna ge Neng Felia. Jadi Neng Felia lihat calon suami itu apa agamanya. Karena kalau punya suami tidak pakai agama, boro-boro mimpin Neng Felia menjadi istri solihah, mimpin dirina gitu bisa. Doakeun mudah-mudahan calonna nu bade nikah sing kitu amin. Sing jadi jaman nu megang agama. Sehingga mimpin pakai agama, bapak mimpin pakai agama tara. Make matak awe mah kudu keras asyidda alal kufar tadi dibaca lain kafir wungkul kekafiran bentuk-bentuk kekafiran cik rasul nu ngabedakeun antara mukmin jeung kafir teh salat salat teh heula kudu keras bapak nya bapak ngeunah keras ngeunah lembek ibu ditanya teh si teh salaki mending keras mending lembek tuh kena kanyut teh mikirin teh. Mun ngomong kanyut teh kok keureuh. Ih, ajengan porno. Nah, porno sih lain urang Sunda wae. Ai kanyut naon atuh? Diganti ku penis. Ai penis sopan gitu sarua we. Iya naon irung iya celi iya susu iya kanyut naon atuh anatomi tubuh kudu diganti ku naon ku penis eng mata resep kanyut penis coba orang Sunda mah kanyut kai pante te nekiayut kira sok kanyut di Sunda mah te te porno iya ngawinkeun anak bungsu ngaranna ngetrukeun kanyut kuna berarti kolot orang nggak didik tebalai ketuhun gitu mah. Lamun jelema borangan disebut kanyut natanya kanyut napunu. Lamun jelema eraan kanyut natarang. Lamun jelema leumpangna egang kanyut burut. Lamun awewe kawin wae ngaranna hamur. Sudah diajarkeun basa Sunda teh. Mentak abdi mah teu sieun-sieun nyebut kanyut di panggung. Ustaz porno asia mah bakal nyaho. Porno Ustaz porno segala rupa. Sok diadu jeung aing basa Sunda mah balek maneh ngomong. Basa Sunda aing mah komo diaboh ke Indonesia wae pan ngomong telin. Saya tadi mulai dari mulai kenaikan sampai keturunan saya tidak dapat kedudukan. Naik angkot. Dari mulai kenaikan sampai keturunan tidak dapat kedudukan. Ngomong tinggi naik tingkat turun terdiuk dede mah makan teh mending dibeakeun sampai mamah mau makan tidak ada dengannya beungeun aja di dengannya lah lo bagaya sih teh bahasa Sunda weh sih geus aralus weh bahasa Sunda nya de urang Sunda mun aya pendatang ka dia diajar aya urang Jawa ka dia diajar bahasa Sunda di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung urang mah sok armo ngomong Sunda teh de menjar teh gengsi saya mah teh gengsi saya mah kamari di Arab ngomong Sunda weh
kamari keur umroh ge ngomong Sunda we ngartieun ieu Sunda nu penting mah ngarti we pokona aing rek meuli ieu sabaraha hargana cek aing teh ngarti teu sia hayo haji hayo ya hayo haji haji ya geus we daripada kasasab di Arab bingung tapi dah ingat diajar ihdinas siroto tunjukkan aku jalan ihdinas siroto hotel ihdinas siroto hotel itu bisa mereman lampu berhenti mana mah biasa cuman di hotel itu bisa merendi mana meruan lampu ke office boy tengah keruan dan itu bisa sare bari caang huh. nur karena lampu teh nur tapi kumaha maksudna paehan ngarti orang nur kumaha maehan ingat we innalillahi nur innalillahi parem we ya Allah ya rabbal alamin. Pak pemimpin. Jadi bapak ulah sok gorokan wae, pemimpin goreng. Nanya heula diri era. Geus bisa mimpin pamajikan acan. Kudu keras. Pamajikan rek kaluar teu make jilbab. He? Ka mana? Jilbab kepira tuh ka warung jilbab tutup terima dewek lamun itu lamun bak non buuk mana katanya kulalki saja kau mau kusi eman mah urut kabogoh mana lain keras amuk-amukan wah ngangon tuh nyau lain uki itu keras agak mimpin mah cingkrek nanya ka bapak ka ibu ketang isi bohong bapak ibu jawab tisapra kawin pernah tadi cek kusalaki kumaha wudu ibu tesia katoh ya doai. Jadi tim witi kawinnya jangan pernah dicek pemajikan teh. Leheng basah mun pemajikan bener wuduna mun teu bener. Dosa pemajikan salila dituhukum ku anjeun, maka anjeun salakina bagian dosana. Lamun wudu kade aya ada prinsip agama. Dosa pemajikan salakina bagian. Dosa salaki pemajikan mau bagian, metak berat jadi salaki. Balik ti dia engke wayana subuh tingali wudu pamajikan bisi teu bener bisi ngumah leungeuna dikucurkeun tina kisiku ka handap tina handap kaluhurkeun teh tau elmu ngaranna apan faghsilu wujuhakum faghsilu ditamplokeun wa aydiakum ilal marofiq tah tapi kana siku tapi kana siku henteu. Tapi karena siku, tinggali pemajikan mana yang bisa tetapi karena siku. Lamun tepi kana berarti tihanap kaluhur, lain tiluhur kahanap dikucurkan. Salah kan? Sok ayah nuduna keran, kucurkan tina siku kahanap, lain tina siku kahanap, on. Tihanap karena siku. Ngaji ya teh, om dia nggak preme. Wamsahu biru usikum usap sirah nu botak usap we satungtung dina sirah usap tong usap kanyut iya we kitu seutik menang dabana ge bali tabid rek loba alus teu kudu riwe eta mah kikituan nya teu sah lintas sah siang teu ngaji teu sah we gawe teh nyalahkeun batur we gawe teh
ngomong teh patihah eta tadi naon eta dipatihah juga bakal tepi wae geus paeh mah paeh we ku dipatihahan da mal tepi tepi sia teh mana buktina tepi teu balik deui gampang atuh logikana ge mun patihah urang teu tepi balik deui pernah teu ngirim patihah ka almarhum balik deui pernah teu nah, berarti tepi. Lamun mau teu meunang di doaan mah nah Rasul atuh kuat ka ngaranek di kuburan. Jeung aya salat gaib sagala. Jeung aya salat mayit sagala. Salat mayit sabara takbir? Make ruku teu? Make sujud. Aya di ditu make ruku jeung sujud. Tanya kuing kunaon sia teh sama sami? Imam mayitna seur dosa apa? Takbir kahiji naon? Al-Fatihah. Tuh budak santri nu ngajawab teh ibu-ibu caricing. Takbir kadua naon? Shalawat. Takbir katilu naon? Doa. Doana kumaha diantarana? Allahummaghfirlahu warhamhu. Takbir kaopat. Doa deui wae karek salam. Lamun mayit amun da tepi, najin kudu aya nu kitu atuh otak teh jalankeun. Ngeseruan atuh teh kudu aya salat mayit atuh. Nabi tapi gak ngaranek di kuburan, dua kuburan. Tek. Bari sedih. Saur sahabat teh. Ya Rasul, kunaon sedih? Ieu dua kuburan mayitna ke disiksa. Kunaon kitu kan lepatanana Gusti Rasul? Nu kahiji tukang ngadu domba, nu kadua gagabah Kiih. Awas ya walah soal ke dewa. Jadi gagabah Kiih teh ngakibatkeun azab di kubur. Akhirnya Rasul nyanak belah kelapah korma ngadua dibelah dua diculak di eta dua kuburan hiji-hiji. Matak sukur aya salat di santri kuring mah salat kifaratul baul. Naon kifarat gagabah Kiih. Kitu aya perkara kadenge mun loba nama kifaratul baul. Kiih teh mah da loba nu Kiih sanggeunahna itu bapak-bapak oge. Komo kenek supir hampura nya. Yang Kiih di jalan gajeng. Terus gitu kalian ngisang di betrikan cetra. Kan ayo budak letik mah. Ada budak letik karena ge. Sana kata klipku. Hukum gitu. Wer sok dikiki ke budak mandi di angka 8 ke. Pengalaman eta mah bener. Abdi mangka dalapan. Baheula dina nu garing teh. Taneuh garing. Wah, bisaan. Dalapan, eta kene bisaan. Nyen anaknya geus dalapan. Tapi nu aya 5. Bu. Nah, jadi balik deh kanu tadi. Tah, geus. Pingpin pamajikan nu bener. Nu keras. Lain keras ka kafir. Beda agama karena bentuk-bentuk kekafiran nu geus asup ka imah ayeuna. Panana budak teh di imah. Budak ayeuna mah jarang arulin. Caricing di kalamar. Ngan eta handphone we. Tisuk jedur ka beurang jedar ka saleh jedar ka peuting jedor. Handphone we. Tak di santri kuring haram aya handphone. Kecuali pengurus beberapa orang saja dan itu pun untuk kepentingan telepon ibunya orang tuanya. Kapangi we dirazia aya handphone, kamari geus mekprek iPhone. Mahal kan dipekprek, cep. Dipekprek. Sebab mun teu tidak akan jera kalau kita cuma rampas dipekprek ku aing handphone. Tidak boleh aman pesantren itu. Tidak akan ketinggalan zaman tidak pegang handphone pun. Bahkan aman karena aman Darussalam disebut nage tempat anu salamet salamet celina tina nu teu bener salamet panona tina nu teu bener yang ada hanya apa sholat berjamaah ngaji tuh santri pan baju ge seragam alunas tapi mana teh sama baju teh pan maklum aduh
Orang Tasik mah pantukan kiri ditunggu. Tak gitu. Santri kuring 1500 salat kifaratul bawah. Jadi setiap pagi salat isyrok, setelah subuh itu isyrok, isti'adzah, istikharah, isti'anah. Kemudian salat duha, setelah salat duha baru kifaratul bawah. 20 rakaat isuk-isuk teh santri kuring mah. Matak moto nage ilmu dikaji, amal dibakti. Jadi lainan ukur ilmu, altiyah nasirah jamul ditamul. Mantek dikelek imritina ati yakuluna hulu tapi leumpang oge balaga buuk gondrong udud bari wow bari naon da al adab fokol ilmi da saluhureun ilmu mah adab makin beradab makin ngaranna aya bener ilmuan makin teu beradab makin teu berilmu amang ka Aljohari geus ti praktikal ti gerbang kene santri tos kieu lain dititah ku kuring diajarkeun na taklim. Itu kuma ngajarkan adab. Ha ibu mun boga budak hayang pinter hayang bener. Dua nana, tapi mun dipilih pinter bener. Bener, hayang soleh atau hayang pinter? Soleh. Dua nana mah atawa untung bonusnya solehnya pinter. Tapi entitah milih mending soleh mending pinter. Soleh. Pinter mah loba atuh nu pinter mah di Indonesia ge panu ngaruksak nagara teh jelema pinter. Nu cari cing koruptor teh anu ayeuna ngajar pat di anu can keur di babrik aya keneh teu kapanggih aneh padahal teh jelema pinter bener teu ayeuna polisi citrana sedang dipertaruhkan mudah-mudahan ieu mah polisi nu aralus lain Ferdi Sambo lain. Aduh, ya Allah, pinter tuh, pinter. Dalam usia sekian tahun sudah jadi irjen, keren, pinter. Ngante bener atuh euy. Anu jadi backing untuk para rogo. Aduh, ieu nagara ruksa ku jama-jama jiga Ferdi Sambo. Tapi ulah nuduh si Pak Iye. Si Pak Iye mah henteu ayeuna ge ngaji, ngadengekeun. Nyebab pangkatna dihanap keneh. Jebadek ngaji tong digogoreng ku maneh teu kabeh polisi. Makan Pak Sigit juga punya slogan polisi presisi. Oh gitu kan bener? Polri presisi. Gitu. Teu kabeh ulah sok nyakompet daunkeun kade. Doakeun ku urang polisi-polisi nu aya keneh mudah-mudahan jeung jadi polisi-polisi nu saleh. Amin. Tentara-tentara nu aya keneh sing jadi tentara nu saroleh. Amin. Jadi bisi sing tembak tentara jeung polisi. Oh, sing terus barebut ka Bogo sing tembak gara-gara lila teu perang gitu. Walah, aman Indonesia aman. Amin. Amin. Gitu. Jujun matarang ngadokeun goreng. Atuh ngadokeun goreng naon? Ngajedog di Indonesia. Ngising di Indonesia, kih di Indonesia, dahar di Indonesia, ngagoreng Indonesia juga nu gelo. Lain ngagogoreng ngaduakeun. Diga ayeuna bahasa pahera tadi pahera Pak. Tadi era ngana teh nyuhunkeun naon abdi mah nyuhunkeun diduakeun. Menta naon atuh da beunghar. Tanu hese mah doa anu ikhlas ngaduakeun Neng Feli. Neng Feli didoakeun ku kabeh yeun ngaduakeun kabeh insyaallah rumah tanggana insyaallah manfaat maslahah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kitu Neng Feli nya sok didoakeun da ku Akang. Ulah Akang atuh, bae Akang asa ngora keneh aing. Didoakeun ku bapak, ku abah. Abah. Kuing disebut abah, cep ayeuna mah. Abah ayeuna di pasantren abah. Eulah alus teh dari geus kuisan ayeuna mah. Kuisan ayeuna mah tuh. Tapi rada herang di hareup. Ciri jelema pinter. Lamun botak di tukang, ciri tukang mikir. Lamun hareup tukang botak, lu dipikir gua pinter. Itu. Jadi Bu, entar. Neng Feli didoakeun gitu. Jadi hiji Neng Feli di mana tos rumah tangga salira milik suami.
apapun perintah suami taati. Cirina ngantilu istri solehatna. Khairun nisa imro'atun in nazarta ilaiha sarrotka wa in amartaha ato'atka wa in ghibta anha hafizot farjaha wa malaha. Ngantilu istri solehatna iji cirina in nazarta ilaiha sarrotka mun ditingali ku caroge pikalucuan pikabungahan teta awe solehat. Jadi mana eceh di bedak teker salaki nya cenah nih di wedak teh keur Kang Em keur Kang Kang Dadang salaki maneh di mae ka ka Cikurubuk di wedak di lipstik aya pun salaki ya Allah Gusti teu nafsu ningali na geuh make daster bolong genep belas teh gelis keur salaki. Pika lucuan, datang salaki, baheula mah ningali kolot, dap di bawah orang lemur, orang kampung, maculnya salaki nate, pamajikanan nate ngadagoan, begitu balik teh direrek, pamajikanan nate, ningali pamajalakina, kita teh meninggal, akang Gusti, baheula mah akang teh gagah, oh gitu, urang capek ngurus abdi, gitu. Pamajikanana teh bari ngalagu Ebit G Ade teh bakmu yang dulu kekar legam terbakar matahari kini kurus dan terbungkuk begitu euing mah da laguna ge dangdut bisa euing mah pop bisa atuh da Sunda bisa. Di luar rok bisa, di dalam rok ahli aing mah. Mana mahal. Jadi ngonang artis, ngonang kori, ngonang mubalik, ngonang bodor, opat berarti. Amplop teh kudu nama. Dibuka panto teh, reket imah panggung. Papa capek dibuka dasi dasi rebig dibuka rebigna dibuka berdukri cetokna lapar mah teu aya nanaon patah ya belut belut mah dirupi cetok pan macul sok aya belut meunang dipalatokeun kana tong kana eta teh kana doran teh di ka dieu kitu dituna oke goreng nikmat dahar siang teh matak baheula mah eueuh anu kurang gizi eueuh da alamna ge dijaga baheula mah atuh jarami tara di tara di tara di naon beuleum tara diduruk jarami teh pan didur ayeuna mah diduruk matak ruksak taneuh teh baheula mah pan dikeumkeun we jarami teh sina buruk jadi unsur gemuk jadi gemuk teh atuh di kuning baheula mah pan kiat ya teh mun muningna dua mun hiji maki teh porocot muning modal muning modal mah nya atuh maneh ibu mah miceun eh muning modal itu aya muning nuju miceun eh salah si teh basa Sunda modal dicampurkeun di jeung dipacul jeung taneuh matak jadi usur hara mengandung kesuburan matak tingali sagara hirup baheula mah rimpun hirup loba bener bogo aya belut loba ayeuna mah pan lain atuh man muningna diganti ku muning pae aboh nu tenang jadi bising matam nya pang traktorna samun sataun pae dagang keber jantungna belut rek bujul ke sieuna rek muncul teh les yeuh kan neangan belut hese anu sok tingali bener teh baheula mah salaki datang teh Gusti tah kitu tos salat pa salat heula atuh salat di mana mah nya di sawah mun atuh engal sok salat heula abdi ngagoreng belut salakina salat ka masjid balik ke disegikeun sangu sederhana tapi bahagia
ayeuna mobilna mewah. Tapi salah kita ting di mana? Pemajikan kita ting di mana? Heh. Bajak gitu gitu. Anakna ting di mana? Mun kitu we, paling-paling mari kita makan bersama. Oh, me time. Oh, gitu. Quality time. Oh, seminggu sekali paling dahar bareng. Wis kitu, les deui. Yang ngurus usaha itu, yang ngurus saya liur. Sebenarnya wanita mah keluar dari rumah tanpa izin suami dosa. Dengekeun, sia dengekeun. Da bohongan Neng Feli anu rek nikahna jadi nu kudu diurukanna Neng Feli. Tidak izin suami haram, dosa. Makanya minta izin. Boleh enggak mamah ke warung? Silakan. Gitu. Boleh enggak mamah ke saudara? Mangga. Gitu. Bapak ge sarua ulah. Jedog. Pokona sia kudu nurut ka aing. Cek aing teh ngajedog. Tong kitu-kitu teh aing bapak ge atuh. Asal rek lurus mah tuh kunaon salahna rek silaturahmi ka tatangga. Jedog. Tatangga wae sete era. Kan wae silaturahmi. Bapak jadi kudu bijak. Lah main kudu keras, keras teh lamun aya bentuk-bentuk mun pamajikanna nusyuz, ta wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna. Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madajir. Wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Jadi lamun pamajikan katingali pidorakaeun papatahan. Mun geus dipapatan hese misa imah misa sare mun ngaranna teh pista cek basa kolot babala gitu. Lamun teu bisa mah dikitu wae karek tah. Tengel ngan tengel dirinya dimanai talak. Gitu. Menoga pamajikan goreng, pamajikan mah kade. Innazar teh serat ka gitu. Kudu alus. Gitu. Ulah sok salaki ngamak, ibu kudu cicing. Repok. Repok. Nu hiji pok nu hiji rep. Lain ini mah pok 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 plok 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 cerai weh geus cerai mah anger weh geuning lupa kolepak oge salakina ada kelepasan meureun ngagaplok da pamajikanna nyorongot wae anger weh datang ka urut pamajikanna teh ngajak rujuk daekeun geus dicabok terus diajak rujuk isukna daek teh Lesti mah daekeun dengan satu pelukan Lesti mah langsung daek. Eceh daek moang. Moang eceh paling gak nyanyi. Cukup-cukuplah. Jangan menambah derita lagi. Terlalu banyak jahitan luka. Tak sanggup ku menahan sakit. Sudah-sudahlah. Kita cari jalan-jalan sendiri. Biarlah jalinan kisah kasih berakhir sampai di sini. Semakin sayang aku padamu, semakin kejam perlakuanmu. Cukup-cukuplah. Jadi tukang dedek sakedeung. Rek untung rek rugi kekeprok wae tukang dedek. Atunya cenah da aduh. Ate kalepasan juri gede sia jurigna. Ya tu balik deh hayu demi anak kada dituluykeun ngalaguna. Tajam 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 kata-katamu. Seram-seram perbuatanmu. Tak sanggup lagi ku bertahan untuk hidup ber-
farah. Karena bahasa kampang leungeun pakai agama. Fa idhuhunna wahjuruhunna fil madajiq karek wadribuhunna talak. Teranaon da geus teu bisa dipapatahan, dipistaan, dipisahan sare oge teu ngarti. Berarti geus kitu daripada dosa maneh. Sabab sakali nu dilakukeun ku pamajikan ti dosaeun mah salaki bagean dosana. Boro-boro ditambahan ku dosa pamajikan, dosa urang ge loba keneh. Bener teu? Batak jadi istrina kedah salehah, gelis. Dua, wa in amartaha ta'atka lamun dititah taat. Kade, pokona mah iraha wae kumaha wae taat. Lamun salaki geus ngagorowok, pesawat siap mendarat. Da pilot salakina. Pamajikanna kudu rikat, landasan siap menerima. Gitu. Landasan, pesawat siap mendarat. Mohon maaf, landasannya sedang licin. Wah, bahaya ta. Bisa ragrag ta pesawat di mana wae. Gitu nya. Bisa ragrag baheula mah mun di baheula mah bisa ragrag di Gardu Jati teh baheula. Mengkol ke Gardu Jati katelahna kebon tangkil. Tempat anu pasti sari tempat nu nyempil. Ikan pabaliut nawisan barang nu nyumput. Jalu nu kapincut ka kamar langsung diurut. Ta eta. Karade ieu tah bisa kitu. Jadi kudu taat. Tapi aya batasan, awas. Bagaimana Pak Kiai kalau suami menyuruh bikin dosa? Enggak boleh ditaati. La ta'ata li makhluqin fi maksiatin. Tidak boleh taat pada makhluk meskipun itu suami kalau dalam urusan maksiat. Contoh, Neng Feli pakai hijab. Kata suami buka hijabnya, tolak. Meskipun itu suami. Dua tuh. Yang ketiga, wa in ghibta anha hafizat farjaha wa malaha. Apabila ditinggalkan suami, dangukeun ibu, istri solehah mah hafizat farjaha wa malaha, menjaga farjinya dan hartanya. Ningga parji, ece, parji. Nungampar hiji. Dijaga, etete. Gitu. Ulah ieu mah salaki ngasol, pamajikan ngasol. Pan loba wewe kitu, ini mah bener. Perselingkuhan di mana-mana. Aya check-in di hotel, sakedeung tea. Manya sakedeung di hotel. Dari hotel mah salaki pamajikan, uing ka hotel, isukan ta. Anak uing rek wisuda dokter. Isukan, poe isuk, geus di booking hotelna jeung anak pamajikan. Itu dinikmati. Ieu mah jeung batur. Jeung pamajikanna samak. Jaga, ya bau. Enggak boleh keluar. Satu cerita masyhur. Ada seorang wanita yang ibunya tuh sakit keras. Tapi amanat suaminya, jangan keluar rumah, meskipun ada apapun, kamu harus tinggal di rumah. Maka ketika di bejaan inungna gering, cicing, teu bisa teu init. Di bejaan inungna gering, teu init. Tapi ka maot inungna, teu init, eta budak. Sabab taat ka salakina, teu menang kaluar ti imah. Ternyata, jelema ngomongkeun, wah budak belegu, budak kero, budak naon, gitu. Begitu malam bermimpi, ibunya itu mendapat kesenangan di alam kuburnya. Karena apa? Karena anaknya yang tidak menengok waktu itu karena taat pada suami. Tadengekeun. Yeuh mah, salaki ka mana? Awe ka mana? Mama di mana? Di mana we, beja-beja. Kepo. Mana ka salaki kitu? Mana we, beja-beja. Guru atuh bapak geus ngadaguannya di imah, ya OTW. Setengah jam can datang, "Mama di mana? OTW. OTW TKP. Oke, tungguan we tepi ka paeh gitu." Allah, enggak boleh begitu. Neng Feli harus jadi istri salihah. Aya nu nanya, "Pak Jujun, kumaha carana abdi hoyong gaduh jodoh anu saleh? Urangna kudu saleh." Jelema anu goreng, awewe nu goreng keur awewe keur lalaki nu goreng. Awewe nu alus keur lalaki nu alus. Kituna Qur'anna ge rumusna ge. Makana sok didoakeun si Neng sing salehah.
sarogana sing soleh, rumah tangana sing mawaddah sakinah rahmah. Ya Allah, lilah deuing aing ngomong. Jabat can meuli kadu deui ieu teh. Pas asa kitu mudah-mudahan manfaat hapunten nu kasuhun hapunten nu kasuhun hapunten nu kasuhun doakeun kuring sing sehat. Amin. Doakeun mudah-mudahan ieu paheran ai hajatna sing lulus banglus. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah.